Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng simkuring di channel Noparah Coy. Dinten ayeuna simkuring bade nyambung kaosan kitab Layang Muslimin Muslimat. Satu acana ayo urang kawitan wae ku aosan Bismillahirrahmanirrahim. Judul dinten ayeuna masih nerangkeun pasal Quran. Kamari dugi kana tinak Quranul Karim kudu naik deui kana Quranul Hakim. Bagian hakikat nyaeta kudung ngaji pagawean paninggal urang anu sakira bakal hakim tegesna bakal sidik kana barang langgeng teh nyaeta kana hakikatna Allah jeung Muhammad. Karena Gusti Allah maparinan awas paninggal ka manusa teh lain bae kudu dipake ngawaskeun kana barang anyar anu keuna kuruksak bae, tapi kudu jeung dipake ngawaskeun hakikatna Allah jeung Rasulullah, nyaeta anu kasebut Quranul Adim anu langgeng tea atawa sifatna hirup. Bibitna 7 bumi 7 langit sarewuh eusina kabeh. Tah didinya urang oge asalna. Jadi sategesna ngaran makrifat ka Allah teh nyaeta anu geus nyaho kalawan yakin kana hakikatna Allah jeung Muhammad. Tegesna johar awal teh. Tapi manghade kaliru bisi netepkeun johar awal teh kana caangna panon poe nu katinggal ku panon lahir. Eta mah johar pirid bagian sawarga loka, tempatnya di Gunung Himalaya. Perkara johar awal anu sajati mah nyaeta anu kasebut johar latif, tegesna goib, moal bisa katinggal ku panon lahir, cek dalilna kieu. Ru'yatullahi ta'ala fi dunya bi ainil qalbi. Hartosna ningali hakikatna Allah ta'ala di dunya ku awasna ati, tegesna ku hakikatna Rasulullah. Sabab sifat jalma mah moal aya anu bisa makrifat kadinya. Karena jalma mah ngan ukur dipake tempat keur ningali ka Rasulullah ka Allah ta'ala. Samangsa-mangsa wujud urang geus dipake tempat ningalina Rasulullah ka Allah ta'ala, tangtu ramo urang bisa nyaritakeun yen geus ngaku nyaho ka Allah ta'ala. Lantaran geus dibejaan ku Rasulullah, jadi urang mah kabawa nyaho, kabawa nikmat ku Rasulullah. Ti dunia tepi ka akhirat moal sulaya deui, sabab geus tetep jadi umatna. Karena ti ayeuna geus teu ngarasa pisahna jeung Rasulullah, lantaran wujud teh berang peuting dianggo bae tetep ku Rasulullah. Ningalina ka Allah ta'ala samangsa-mangsa geus ngarasa bebarengan berang peuting jeung nu suci, insya Allah tekad jeung laku teh lila-lila oge kabawa suci. Setan-setan moal dareukeut, tapi kitu soteh mun makrifat kalawan tohidna.
Ari teu jeung tohidna mah sulaya bae. Sanajan geus boga torekatna, tetep teu ngarasa sieun, teu ngarasa isin. Jongjon bae tekad jeung lakuna sakamakama. Jadi nu kitu teh maripatna maripat mikung. Tangtu di dunyana moal meunang sapaat ti Rasulullah. Di dunyana moal lepat tina kasusah bae kabendon kunu maha suci. Ibarat lampu di kurungan ku semprong anu kotor, geus tangtu kaluarna oge poek. Da kudu pasuci-suci, suci eusina, suci cangkangna. Kakara jadi di dunyana moal lepat tina kanikmatan. Di akhiratna pon kitu deui. Kusabab eta pamak pisan dulur-dulur anu geus boga jalan ka maripatan. Tekad jeung laku goreng teh kudu dijaga bener-bener. Ulah darapon nyaho bae, tapi kudu dibarengan jeung lakuna, jeung tekadna anu hade. Sabab lamun urang ngalakonan pagawean maksiat, ngalanggar hukum sara, tangtu urang gancang dibendona kunu maha suci anu langkung berat. Hukuman bongan geus nyaho beda deui jeung anu canyaho. Saperti di dunia oge, upama urang kampung maling hayam, dihukumna ngan ukur didenda atawa dibui saminggu. Coba upami wadana maling hayam hiji, tangtu leuwih berat hukumanana. Jabati dilepas pangkatna teh bari dihukum tikel 2-3 ti sakampung tadi. Hukum bongan geus nyaho kana artikelna, komo anu geus nyaho ka Allah Ta'ala mah sing inget perjanjian guru mursid, ibadah babarengan doraka pipisahan. Sakitu wae ti simkuring, hapunten anu kasuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.